Ker di marana keneh ieu urang geus da alun-alun Panjalu deket SD 5 Panjalu erek moal pelatihan coding teh. Iya, ini saya OTW. Hayu, pelatihan coding ieu Ibu Rita geus nelepon. Hei, pelatihan coding jeung kecerdasan artifisial teh nu kumaha? Meni asa sieun. Good morning, coding and KA training participants. Tah gening diajar coding ka ate teu sieun. Resep siga kieu.